Allah pangeran, iya jelemah eh. Benar ta iya benar hayang nak itu. Gelutlah jeung aing dia. Uy. Lain dia geus boga duit sabaraha puluh koper polongo. Geus boga duit sabaraha puluh koper dia. Kan gelut jeung aing. Aing mah sok ngadenge ka omong kolot baheula. Aing mah sok didenge ku ingat omong kolot baheula. Ulah ngajual, ceng. Ari anu ngajualna boli. Ulah tanggung hirup mah. Sakali hindaran, ceng. Dua kali takis, tilu kali pilihan, ceng. Hai dia kuang di pilihan ku ari hang di mana dia? Dia bisi boga nu pendek, mun panjang dia golokna nya. Bisi boga nu mintul asa heula ku dia, bisi teurak dia kana kaing. Tah, bisi teurak dia kana kaing. Tangan ku dia numpuk kau kain yo. Hang di mana dia? Budak mana dia yuk? Serlok ka dia. Lalawara dia. Ngajakan gelut. Eh semoga duit seberapa puluh koper dia gitu. Wari. Oh nu jago anak king. Jelam mama. Eweh oh nu jago. Oh nu jago jelam mama. Oh nu jago. Udah ka dia. Bisi dia tenar aku golok kain. Ngadek na ka dia. Panenti batur gelut. Eh yang ting gelut jengain. Oh. Panenti batur gelut. Lalaki ceng. Ayo, penasaran pahe ku gelut mah. Ayo gara dia yang dimanjang aing. Sherlock tadi ya ta. Nan, ayo bener mah dia ayo yang di mana? Iya mah konten lur. Sangkan loba dulur, loba baturan. Loba dulur, loba kesemangatan lur. Gitu. Ulah salah kapra lur. Ulah salah kapra. Ayo aing mah ditang-tang ku dia yang di mana ya? Polong aja kan hayang dia. Di mana dia yang nak? Lu tengahin gagah apa dia asal lah golok nabis itu udah kenal kain yo asal lah.